Alah. Punten Kang Haji ya, damang. Saya namanya teh kuring Kang Haji Kohar. Oh. Oh, Haji. Tahun sabaraha ka Mekah teh? Aya 5 tahun kapungkur mun hiji. Kang Haji 5 tahun hareup ke maju ka itu deui. Ka mana? Ka Jakarta. Oh. Keur musim panas Kang Haji mun itu. Gitu ulah demi Allah jang. Tapi ngeunah na musim panas di Arab mah jang ngeunah teh. Nah, nog teh teu kudu digoreng. Ditunda we na keusik. Asak, sanes asak jang kajejek onta demi Allah. Lauk asin jang teu kudu dibeuleum ditu mah tunda we na luhur batu asak ku ucing jang. Kira ku aing kudu ngamuk di dieu.